Mapak bulan suci Ramadan, sawatara masjid di Kabupaten Bandung mimiti di bebenah. Kawas Masjid Al-Fatu, anu keur memejehna fasilitasna keur sholat taraweh, anu dikokolakeun poe Senin peuting 18 April 2021 minangka tatahar, pihak Dinas Pertanian Kabupaten Bandung ngalakonan prak-prakan nyemprotkeun desinfektan di eta masjid poe Senin isuk-isuk. Mapag prak-prakan sholat taraweh anu dilakonan poe Senin peuting 12 April 2021, Dewan Kemakmuran Masjid atau DKM Masjid Besar Al-Fatu Kabupaten Bandung babarengan jeung Dinas Pertanian nyorang prak-prakan nyemprotkeun cairan desinfektan di jero jeung luareun masjid. Di jero masjid, petugas nyemprotkeun cairan desinfektan ka sawatara tempat anu remen dicagap ku jamaah kawas gambar masjid, dinding, tihang masjid, katut, karpet masjid. Cek Kepala Bidang Sarana dan Prasarana Dinas Pertanian Kabupaten Bandung Yayan Agustian, minangka wangun keur nyinglar sumebarna virus COVID-19, petugas nyorang prak-prakan nyemprotkeun desinfektan di jero jeung luareun masjid. Pihak DKMG nyaegakeun tempat kukumbah leungeun di mangpirang pojok masjid. Ya, kami melakukan disinfeksi di Masjid Al-Fatu dalam rangka persiapan Ramadan. Jadi kami lakukan untuk jika digunakan untuk salat taraweh maupun salat-salat selama Ramadan. Disinfeksi ini tetap kita lakukan secara rutin karena walaupun kita salatnya menggunakan jaga jarak ya, tetap untuk mengantisipasi dan kenyamanan jemaah, dilakukan rutin penyemprotan disinfeksi di masjid ini. Masih cek Yan Agustian, salila bulan suci Ramadan, instansi anu boga wewenang bakal satekah polah nyinglar sumebarna COVID-19 anu masih mahabu di lemah cai. Rezitia Prasaja, Bandung TV.